Ya Rasul salam salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bangga pangersa podcast ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya kurang kompak. Siap kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gebiar 10 Muharram buat Sohibul Walimah. Takbir. Takbir. Salam gebiar 10 Muharram buat Tata Santri. Takbir. Takbir. Salam gebiar 10 Muharram buat Kepala Desa. Takbir. Takbir. Salam gebiar 10 Muharram buat para jamaah muslimin muslimah. Takbir. Meriah ya? Beres. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rafa'a ahlal qudrati min sadidil basariyah. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi al-muta'adzibina bi adzabil mardiyah. Amma ba'du, faqad qala azza min qail bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sadaqallahul adzim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Sabadana ngalisankeun tahiyatul islamiyah wal mubarakah bil khusus di bawah naungan gebiar 10 Muharram, yang mana sejarah mengatakan jangankan orang desa Sukamaju, sekalipun orang kafir Nasrani dan orang kafir Yahudi, ketika usianya Allah sampaikan sampai tanggal 10 Muharram, yang sementara dari hijrah Rasulullah hingga saat ini menyambut tahun baru Islam 1440 Hijriah, 44 Hijriah, beliau mengadakan ritual untuk 10 Muharram. Betul? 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 Cek saha? Emang apa? Bisa percaya buka di YouTube. Bisa percaya buka di YouTube. Berarti apa dibalik semua ini kehebatan kita? Sementara yang terlegendaris dalam benak kita, bahkan dalam KTP kita, bahkan dalam fasilitas negara kita, bahwa
Indonesia mayoritas agama Islam, betul? Kalau seandainya ketika usia kita Allah sampaikan sampai di tanggal 10 Muharram melepas kepergian 1443 Hijriah menyambut kedatangan 1440 Hijriah 44 Hijriah, orang desa Sukamaju yang dalam identitas masing-masingnya tertera agamanya Islam dalam KTP, andaikan tidak merayakan kedatangan 10 Muharram, berarti apa baiknya kita semua, betul? Sementara orang Yahudi dan orang Nasrani yang Allah labelkan beliau tidak akan mendapatkan secuil pun, jangankan nikmatnya surga, bau harumnya surga Allah tidak canangkan buat beliau. Tapi ketika beliau ketemu dengan tanggal 10 Muharram, hadirin, beliau merayakan dan mengadakan ritual secara ekstrakurikuler. Beliau mengadakan menyambut kehebatan demi nabinya, nabiyana wa habibana Musa alaihis. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ia mengulugai disada langsung tarik, mukodimahna ditunda, basa-basina dipending. Margi sangat tertarik dengan suasana nu dirayakeun di ieu tempat. Jangankan seorang muslim, sekalipun kafir Nasrani dan kafir Yahudi merayakan ritual yang lebih meriah seperti ini. Abdi naros hoyong diterangkan kejadian 10 Muharram atanapi sejarah terjadinya tahun baru Islam. Waktu sajam setengah geus kacontang 10 menit ku gogorowokan. Bentar. Doa sinareng magfirah Allah tabe kanu tipayun dimulai awal pembukaan ngalangkungan merotibil awal. Sementara ketika berbicara tanggal 10 Muharram, orang menyatakan bahwa ini adalah tahun baru agama Islam. Mungkin yang hadir belum tahu asal usulnya. Benar tak, Bu? Hayang apal sejarah hijrah, hayang apal sebelum tanggal 10 Muharram. Benar. Jadi lamun ngawangkong kudu sesuai jeung versina. Waja'alu bila gotal kalami tiba kohu limuktadol makomi. Ketika terjadi di zaman jahiliyah, kan ngomongkan kisah ya. Sebab kebanyakan para mubalik ketika berbicara 10 Muharram langsung ke intinya kejadian dan kehebatan para nabi, tidak membuka latar belakang sejarah terjadinya tahun baru Islam yang berbicara hijrah Rasul. Waktu harita di zaman jahiliyah, setelah dengan keluh kesah Rasulullah membeberkan sesuai kudrat Allah dan tugas Allah selama ini di kota Mekah, selama mengemban tugas tidak lepas dengan hiruk pikuk godaan dan rintangan kepada Rasulullah. Dia berbicara tahun baru hijrah, berbicara tahun baru hijrah. Sementara ma'asyiral muslimin, pada waktu itu di Jazirah Arab, khususnya di kota Mekah, terdiri satu pemerintahan yang dimana pemerintahan tersebut sebagian besar tidak mendukung dengan
dengan syariat yang Rasulullah sampaikan. Di waktu harita aya dua nama yang melegendaris nu ngadukung kana syariat jeung dakwahna Rasul diawali ku kata abu, nu teu ngadukung diawali ku kata abu. Jadi abu siga ayeuna we ketika perjalanan syariat Islam sapalihna aya nu ngadukung, sapalihna aya nu teu ngadukung. Leres sok Bandungan. Sementara perjalanan sejarah Rasul akan bersirah sampai umatnya di akhir zaman seputar tantangan dan godaan, bahkan rintangan untuk siapapun yang menjalankan kebenaran tidak akan lepas dari godaan dan rintangan. Sementara godaan dan rintangan tersebut menjadi ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Saha anu ngadukung waktu harita dan ka ibu-ibu apalkeun kang murang kali nu ngadukung karena perjalanan syariat dakwah Rasul waktu harita adalah diawali dengan nama Abu. Siapa beliau? Adalah Abu Bakar Siddiq. Sementara sebahagian dari golongan jazirah Arab yang tidak mendukung dengan syariat dakwahnya Rasul yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selama sekian puluh tahun diawali pula dengan nama Abu. Apa itu? Namina Abu Jahal. Nami aslina apa itu? Punten. Halo sandriat, ibu-ibu, nami asli Abu Jahal apa tuh? Dan nami asli Abu Jahal adalah Umar bin Hisam. Punten deh, iya bangku eserkeun. Bisi mau ngelugai kasar rumahan bisa nggak celung ya? Sekali deh bisa apa catatnya sabab di sekolah pendidikan sejarah udah mulai dihapus kecuali di pondok pesantren Salafi. Nami asli Abu Jahal aslina Umar bin Hisam. Jika mau ngelugai dan mau ngelugai teh ngaran lako ngaran aslina Ahmad Usep Jailani. Isi hayang apal nami abdi nu ganteng siga kieu udah badot pan aing teh biar aku sebut golis. Nami aslina Ahmad Usep Jailani. Eta teh menang ngabubur hideung ngabubur bodas. Nama keren di panggung mau lugan. Begitu pula ini nama terfokus kepada suatu nama yang terlegendaris di dunia. Jangankan orang-orang yang berakal, sekalipun anu goblok apaleun kangaran Abu Jahal. Nama yang terkeren di pemerintahan siapa? Abul Hakam. Pemerintahan beliau ya. Abul Hakam. Nama yang terlegendaris via Instagram, via WA, via YouTuber, via Pacebook, Facebook. Si Ari Pacebook nulisna naon? FECOB. Baok kayak itu. Via Facebook namanya
jangankan orang yang berakal, sekalipun yang hilang akalnya, beliau sudah tahu namanya adalah Abu Jahal. Yandai, nami asli Abu Jahal Umar bin Hisam. Nama di kepemerintahan adalah Abul Hakam. Nama yang keren adalah Abu Jahal. Dan kepada pemerintah Detek Nyinir, silahkan Anda pilih nama yang setipe dengan siapa. Kalau Anda dalam kepemerintahan yang zalim, yang tidak ingin mengayomi masyarakat, silahkan bersengketa dan bersengkutu dengan Abu Jahal. Na'udzubillahi min. Sementara Rasulullah hingga saat itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma qawwil Islam bi ahadil umarain. Nun Gusti lamun bahasa suka maju, kuatkeun ieu Islam nepi ka jagat sampai rungkat. Eueuh pelataran suka maju saentik-entik acan. Dipimpin ku salah sahijina nu namina Umar. Siapa sementara doa Rasul yang Allah kabulkan, yang awal kata dari suatu nama yang dinamai dengan nama Umar, ternyata yang Allah kabulkan dengan permintaan Rasul adalah Umar bin Khattab. Dia berbicara sejarah. Nuku Allah dikabulkan permintaan Rasul dalam doanya, Allahumma qawwil Islam bi ahadil umarain. Nun Gusti kuatkan agama Islam, jangankan desa Sukamaju, hingga seluruh jagat raya tidak ada hamparan bumi sekecil pun hingga diganti dengan pelataran perak, sementara matahari bersinar 7 dalam jarak yang begitu sangat dekat. Yang Allah kabulkan dengan permintaan Rasul adalah yang namanya Umar bin Khattab. Alhamdulillah dina wengi ieu mudah-mudahan urang sadayana tiasa disarangkeun di yaumil mahsyar di bawah naungan bendera liwaul hamdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jelas tak? Hiji ngaran dua pemimpin adalah Abu Bakar sinarang Abu Jahal. Nami aslina saha nama? Umar bin Nublah itu saha nami aslina? Nami aslina saha? Jawab sing tarik, nami aslina saha? Umar bin Hisam. Nama kerena saha di kepemerintahan? Abul Hakam. Nama yang legendaris dan bahkan mendunia adalah Abu Jahal. Tinggal pilih mau bersekutu dengan siapa, dengan Abu Bakar Siddiqah, dengan baginda Rasulkah, dengan yang bernama Abul Hakamkah, dengan yang bernama Abu Jahalkah? Beda, silahkan, tergantung kita. Pada saat itu sementara dengan adanya dakwahnya Rasul, beliau yang bernama Abu Jahal, sementara di kepemerintahan yang bernama Abul Hakam merasa bising dengan gerak-gerik Rasulullah, sementara dalam jenjang dan karir dakwahnya menurut agama Islam. Disehinggakan pada waktu itu mengadakan dan membuka rapat gelap yang tidak dibuka untuk umum, cuma untuk jajaran kepemerintahan saja. Wenang Abu Jahal ngayakeun rapat. Apa itu? Poe naon Abu Jahal ngajakeun rapatna? Dinten Kemis jam 13.00. Berarti jam sabaraha? Jam lamun jam 1 di dieu geus lebet waktu duhur apa encan? Harita mancan. Sabab can aya dipardukeun salat keur kalangan orang Mekah, can dipardukeun waktu lohor, can diwaktukeun waktu asar, can dipadukeun waktu maghrib, can dipadukeun waktu isya jeung subuh.
ketika dibuka rapat gelap, berlaku untuk umum, tidak berlaku untuk kalangan orang-orang banyak. Abu Jahal ngumpulkan sadayana jajaran kepemerintahan. Dinten naon cenah Bu? Jam sabaraha? Jam 1 lamun di urang mah ba'da duhur. Akhirnya setelah ngumpul jajaran kepemerintahan di Jazirah Arab, Abu Jahal pidato. Yang hafal pidato Abu Jahal? Salam kebersamaan, namo budaya, wastiastu tangkurak siabota. Apaan lain Islam ya? Assalamualaikum juga menggugah. Saudara-saudara sekalian, saya nu dakwah gitu tak? Pemerintahan ayat salam kebersamaan ayat banyak. Berarti itu adalah versi-versi Abu Jahal. Boleh diturut apa tidak? Tidak. Berarti versi-versi yang jelek. Itu gaya-gaya ke Abu Jahal. Salam kebersamaan, namo budaya, wastiasu amraksya barahota. Saudara-saudara sekalian, sementara saat-saat ini di negeri kita dengan wujudnya dan lahirnya melalui versi dakwahnya terlahir seorang nama yang bernama Muhammad, sementara suasana negara kita merasa terusik seakan-akan terobok-obok dengan gangguan syariatnya beliau. Itu dakwahnya. Sementara keputusan para penghadir sehingga mengumpulkan para pemerintahan, maksudnya apa? Lain kita nganti ngomong bahasa RI dewek, ini hodam di mana itu ngomong RI ayo dengar tidak? Asli biasana lamun abdi di sana tara ngomong RI kieu, pan lain kakarek sakali ka ditu. Saur Abu Jahal pangna ngumpulkan masyarakat, ngumpulkan para tokoh dengan adanya yang bernama Muhammad. Kehidupan sehari-hari siang dan malam seakan-akan merasa terusik dengan dakwahnya. Dia berbicara sejarah hijrah, jangankan berbicara 10 Muharram dulu. Jadi dulu apalkan sejarah. Sementara mata-materi pelajaran sejarah dihapus di sekolah, kecuali anu pesantren lewat pesantren salat. Keputusan yang Abu Jahal inginkan apa? Kumaha carana jangan ngaleungitkeun Muhammad. Celentang teh di satu kubu. Geus we ayeuna mah jangan hilangkeun Muhammad mah, asupkeun kana peti terus petina buang ka sisir kota aman. Cek Abu Jahal ulah gaya-gaya gitu maneh. Sementara lamun Muhammad diasupkeun kana peti terus ayeuna petina dibuang, pan anu jalma pro ka Muhammad teh loba. Akhirna bakal timbul dua kubu pro jeung anu kontra. Sebelum Muhammad dihilangkan di muka bumi, sudah duluan orang berpadu dengan dua kubu yang pro dan yang kontra. Atuh lamun teu asup dengan cara kitu, geus we Muhammad masikat beheungna gantungkeun di luhureun Ka'bah. Cek Abu Jahal ngajawab, mun ayeuna Muhammad disikat beheungna, pan Muhammad teh jalma gagah, leuheung-leuheung anjeun lamun mampu, kumaha lamun anjeun anu kateter. Kaharti teu? Kaharti. Tah ieu nu kudu jadi resapi, nu kudu jadi renungan, rek kepala pemerintah, rek kepala keluarga, rek kepala dusun, ari ngajak musyawarah kudu diwaro teh. Ulah omong ngajak musyawarah tapi mau karep sorangan, aya teh nu kitu, aya teh nu aya teh nu kitu, aya teh aya teh nu kitu, aya teh omong ngajak musyawarah
tapi pendirianana mawa karep sorangan. Mun aya anu kitu berarti silahkan Anda bersekutu dengan versi Abu Jahal, naudzubillahi min. Jadi gitu filsafatna. Apa dibalik pengajian gebyar 10 Muharram sementara menglugai membukakan sejarah seputar terjadinya tahun baru Hijriah 1444. Apa filsafat dari sejarah tersebut? Atau gitu ngaji malah ngomongkeun tarikh nahungkul sia boge. Kudu dipikiran, leres. Kudu dihayati, kudu ditaliti, kudu diresapi. Jangankan ke pemerintahan, sekalipun jadi kepala keluarga, andaikan Anda bermusyawarah baik dengan istri, baik dengan anak, baik dengan sanak keluarga, hargai pendapat hasil musyawarah. Ketika suara bersama, sekalipun salah, itu akan dianggap benar. Betul? Contohnya, sekalipun salah tapi geus jadi adat muhkamat, lamun riungan kieu teu make musik geunaheun teh. Hah? Nya. Lamun aya hajatan teu nabeuh musik geunaheun teh. Ari nabeuh musik bakal jadi ganjaran apa bakal jadi siksa? Atuh ngomong sing bentes. Da lain tengah. Atuh ngomong sing bentes. Da lain tengah. Ngan ieu geus jadi budaya dengan kesepakatan anu lumrah dina salah. Silahkan ketika Anda memegang api dan bermain api, silahkan tinggal menerima panasnya, dan ketika Anda bermain api tinggal kebagian dengan panasnya. Terus silahkan dalin mau melugai anu nyiksa. Terus cuman imam filsafat dari berbicara kisah Rasulullah hijrah ke Madinah sehingga tahun baru Islam dijadikan ketika bulan 10 Muharram. Ketika bulan Muharram. 3 pendapat yang dilontarkan dari semua jajaran kepemerintahan di bawah naungan kepemerintahan Abu Jahal, sementara satu pun tidak ada yang diterima. Joal wes juri. Da orang lamun keur pusing pada sok kitu nya. Matak teu saeutik lamun keur pusing ulah obati ngahulang. Nya. Leuheung-leuheung lamun aya inspirasi alus kumaha lamun jol teh juri. Matak aya cerita jeung loba sejarah jalma bakat tingku pusing loba ngagantung diri dina tangkal cikur akibat bisikan juri gitu. Nah tuh ini loba jalma bunuh diri teh gitu kan. Eta teh aya harewos bojong bisikan pisaha. Kadang awewe lamun kieu pusing aing salaki nepi ka rayu teu pararuku. Rosiko teu cukup. Awak teu burung jadi reyon. Bener teh? Kudu ngagajabra kitu aing ieu. Leres. Kitu lamun dina musyawarah. Ari menta tolak da sidik aing teh status geus berubah. Leuheung-leuheung lamun awewe gancang laku. Ieu kumaha hanas ditolak laku eta keudeu awak geus reyon. Terus teh. Cek iblis ngaharewos. Aya nama lain kitu. Pendapat anjeun anu tilu rupa teu ditarima mending kieu. Ieu pendapat iblis. Sigana aus tapi tetap goreng dalam konsentrasi. Ngesu aya nama kieu supaya ulah ngajadikeun 2 kubu persekutuan, kumpulkeun unggal kampung hiji tokoh. Kumpulkeun unggal kampung hiji tokoh. Terus tokoh-tokoh anu terhebat dan bisa diakui kehebatan dan kegagahanna kepung Imah Muhammad. Oke, di mana Imah Muhammad keluar rentog kusararea. Ieu ge kudu jadi bahan pemikiran. Mun aya planning anu siga kitu, sanajan dengan kebersamaan, terus
tapi intina rek ngadolimi orang lain, yakin eta adalah bisikan-bisikan setan. Akhirnya keputusan diterima, da urang oge masih keneh loba anu narima bisikan juri, bahkan bisikan para kiai jeung firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya rapat ditutup, sementara keputusan yang diambil adalah pendapat iblis. Beres rapat ditutup, Abu Jahal hura-hura jeung kamrat-kamratna beserta jajaranna dengan minuman keras. Matak ayeuna ge sok coba lamun beres musyawarah, beres rapat, lari na lain karena pendapat musyawarah, akhirnya karena senang-senang. Leres. Alhamdulillah ketika terjadi Kholidin di Jakarta, penutupan miras sudah terselenggara. Amin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika keputusan itu sudah dipegang dengan semua jajaran Abu Jahal beserta jajarannya, akhirnya malaikat Jibril kontak dan selalu berteman dengan Rasulullah. Da Rasulullah sinarang malaikat Jibril teh siga CS bener. Ari urang mah lamun aya kapusing gitu teh nya. Lain malaikat Jibril kalah kasarumahan. Bener teh? Urang mah lamun aya kapusing teu bisa ngendalikeun kalah saha nu datang, kalah kasarumahan. Leuheung deui kasarumahan teh lamun menta nu ahus. Ieu mah hayang cai kopi. Teh ka murah. Komok cai kopi ABC Plus mah 500 perak. Terus esok ngaku lah, lamun jelema pusing teu kuat ngendalikeun, anu datang malaikat Jibril atau juri beh dieuna urang mah sok kasarumahan. Leres teh. Mun urang bisa ber-CS dengan malaikat Jibril, punten ka ibu-ibu ya nya, ieu keur bicara sejarah. Abdi encan dinas poin seputar Muharram. Teu sabab lamun ditinyakeun dinas Muharram garang ke loba nu teu akurna. Terus ngan urang nyari sejarah heula kami apa. Setelah keputusan yang diambil, sementara malaikat Jibril ngawahyukeun tugas di Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bahasa Arabnya kieu, ya Muhammadu la tabit fi hadhihi laila innallaha ta'ala ya'muruka bil hijrah wa ya'muruka bil khuruj ilal Madinah. Muhammad, sementara keputusan Abu Jahal yang telah mengadakan rapat tertutup tidak dibuka untuk umum, beliau memutuskan bahwa nanti malam akan dikepung rumah anjeun dengan para tokoh-tokoh terdepan untuk membunuh anjeun. Saur malaikat Jibril, hayang teu urang lamun ketika aya kapusing jol malaikat Jibril, hayang terus. Akhirnya Rasulullah musyawarah deui. Jadi nu jadi pemain utama saha dalam bentuk hijrah, yang menjadi peranan utama adalah Rasulullah. Sutradaranya siapa? Berarti Gusti Allah. Peran utamanya adalah Rasulullah. Betul. Ibu sok resep kana sinetron tara? Sok resep kana film sinetron ala? Resep. Sok apal kana sutradarana? Sok apal kana lalakona teu? Sok apal karena peran yang baik dan yang jelek apal. Sementara ari sinetron bener apa bohong? Sinetron bener apa bohong? Ibu sok sering nonton sinetron tara? Terus ayeuna ieu sejarah kisah Rasul yang mengutarakan hijrah bener apa bohong? Bener. Resep mana? Resep karena sinetron, resep karena sejarah Rasul. Berarti abdi dihadiri ku jalma anu resep ngabarohong. Itu jujur. Ngan ketika ada seorang yang memaparkan seputar kisah dan sejarah Rasul, si
silahkan Anda simak. Ketika Anda menyimak sinetron, sementara sinetron hanya bohong belaka, kenapa Anda tidak meyakini ketika ada orang yang memaparkan seputar sejarah Rasul? Anda masih terpaku, hati termenung, tidak percaya seputar kisah dan sejarah Rasulullah. Mudah-mudahan kita percaya, amin. Jadi iya Bu, iya punten, abdi rek nyimpang saya. Mun dibaca sejarah siga kieu teh sarua jeung ngomongkeun manakib. Punten. Lamun dibaca kieu teh sarua jeung maca manakib sejarah Rasulullah. Atawa lamun make bahasa kelegek nama membiografikan hijrah dan kisah Rasulullah. Jadi aing ngaran biografi mah ngomongkeun laku lampah batur. Aya teu mangpaatna. Ketika ayeuna ngomongkeun sejarah Rasul, aya teu mangpaatna ketika urang sadayana nyarioskeun manakib hijrah Rasul. So, akal anu main. Akal anu main. Mun poe ieu, beuting ieu disuka maju, dipimpin ku sahibul walimah al-musamma saha namanya bos mi harus bentar dia. Jadi sekali deui naon mangpaatna jeung kegunaanana ketika gebiar 10 Muharram seorang mubalik membacakan manakib hijrah Rasul. Ayo teu ngajawab cum. Nu bisa ngajawab amplop abdi rek dipikeun. Amplop abdi lamun teh mah dibere ieu ku bos mi rek dipikeun. Ulah eusina mah sih. Amplop nanggo. Beliting dari amplopan oge lah. Pesak badak mobil mawa aing. Tuyahkeun dina jog tukang. Punten, ieu sing jadi filsafat. Dabongan lamun dibere hadis jeung Quran masuk malieu jaman. Terus bermain dengan keyakinan sekalipun iman dan kepercayaan kita imannya taklidiyah artinya turut muning. Naon dibalik kehebatan seorang mubalik yang ketika membacakan kisah dan sejarah manakib hijrah Rasul gaduh link tuh. Ketika mau lugai peting ieu acung-acungan Rasul teu apaleun gaduh link. Punten. Ibu kajadian peting ieu ketika hadir gebiar 10 Muharram rek naon nu dipake sabaraha nu dikorbankeun. Ibu bangga teu punya Rasul lamun peting ieu teu apaleun ka urang. Bangga teu. Abdi terido dengan sepenuh hati seandainya malam ini ketika seorang mubalik memaparkan manakib dan hijrah Rasul teu apal. Abdi teu hayang boga Rasul anu siga kitu. Leres. Hayang teu boga Rasul anu kitu nu eueuh kanyaho hayang. Naudzubillahi min berarti secara tidak langsung ngalangkungan iman taklidiyah kurang sanajan teu ngalalui iman hakikat nu dipasok ku Allah. Bangga ke Rasul umatna di akhir zaman sementara nu dikerumuni di desa Sukamaju hingga saat ini sekalipun beliau tidak melihat sosok Rasul, tidak melihat suara Rasul, tidak melihat kegantengan Rasul, tapi masih sanggup hadir dalam Hijrah Muharram menyimak dan memaparkan seputar manakib Rasul. Bangga tuh Rasul. Bangga tuh. Pantes tuh orang Sukamaju menang syafaat Rasul. Pantes tuh. Pantes tuh Rasul orang Sukamaju mendapatkan syafaat Rasulullah. Pantes. Sementara ketika gunjingan antara Rasul dengan para sahabat, siapa orang yang terhebat di hadapan Allah? Ini kan sararea. Siga eueuh dalilan, tapi hadis lawan aku hadis, Quran lawan aku Quran, kisah lawan aku kisah, ameh beda. Ilmu akal lawan aku ilmu akal.
ketika bergunjing Rasulullah dengan sahabat berbicara seputar siapa yang Allah hebatkan di antara kalian. Sahabat ngejawab, mungkin para malaikatkah ya Rasulullah? Yang terhebat di hadapan Allah bukan malaikat. Sebab malaikat wajar ketika punya jabatan dan level terhebat di hadapan Allah. Beliau tidak pernah sedetik pun waktu yang beliau pakai beliau sempat maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. Benar. Wajar malaikat mah orang terhebat di hadapan Allah. Mungkinkah para anbiya ya Rasulullah orang yang terhebat di hadapan Allah? Saur Rasulullah itu bukan. Para anbiya wajar hebat di hadapan Allah dan di hadapan para malaikat, sebab para anbiya teu saeutik atal sempat ngalaksanakeun maksiat ka Gusti. Mungkinkah para sahabat seperti kami, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bahkan yang lainnya, Rasul berbicara itu termasuk bukan orang yang terhebat dan terindah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ari anjeun mah para sahabat ketika anjeun ngawaro insaf daek diuk membaryak siga kieu upama mun ka para sahabat wajar. Sabab anjeun mah ningali kana sosok kami, ngadengi kana suara kami, ngadengi kana gerak-gerik jeung ningali tindak tanduk kami. Akhirnya para sahabat nangis. Siapa ya Rasulullah? Sementara dengan pengakuan kami, mungkinkah yang terhebat di hadapan Allah kami sebagai para sahabatnya? Rasul ngawaler, sahabat, lamun anjeun hayang apal orang anu terhebat di hadapan Allah, tiada lain dan tiada bukan ummati, ummati, ummati. Bayangkan Rasul sambil meneteskan air mata mengatakan yang terhebat di hadapan Rasul adalah bukan para malaikat, bukan para anbiya, bukan para aulia, bukan sahabat Rasul, tetapi umat-umatku di akhir zaman yang beliau sempat ada dalam tata ruang geraknya mengikuti perjalanan yang Rasul sempat lakukan. Berarti lamun umat akhir zaman kurang suka maju kalebet. Lamun umat akhir zaman orang suka banyu kalebet. Kalebet. Sementara sok orang studi banding boro-boro ge suka maju nu sempet ka Makkah pernah sareng Rasul teu sekalipun di jarohan cuman makomna di Raudhah Ngers. Tapi hingga malam ini sekalipun tidak melihat sosok dan tangkang Rasulullah, orang suka maju bil khusus nu digebiarkeun ladang lisan-lisana para kiai, para ulama. Wong ieu masih kene ridho ngorbankeun harta harti tanaga katut awak jang nyaksian seputar manakib hijrahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mudah-mudahan orang suka maju sadayana wit sepuh anong kalih mulang kalihna calon generasi di masa yang akan datang sing termasuk orang-orang anu dicintai ku Rasulullah. Amin. Takbir, takbir, takbir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Paham kan? Paham. Nabi ke mana tadi tuh? Nabi ke mana tadi tuh? Mantak sing fokus. Mau balik ulah pohon nuna bisa ngacabrut. Eta mah testimonina. Jangan itu dibandingkan bisi. Ya, sanajan tadi kaluarkeun hadisna mau nglugay ngomong ngacabrut. Ieu orang suka maju teh kabeh. Dimulai pemerintah, ulama jeung masyarakatna nu beunghar nu bangsa asal daek anu penting ieu Rasul apaleun manya syaik angkurak syaik dukun lepus percaya ka Rasul kepercaya. Hebat mana dukun lepus jeung Rasulullah? Hebat mana saboge sok?
Ini saya nyeri beuteung ieu kudu ti luhur ceuk dukun teh percaya meni banget ai ka Rasul eta denge kuliang tai. Terus bangga teu ajeun lamun misalkan ibu diuk penting ieu, bapak hadir penting ieu, ibu beak budak, beak tiung kakesangan, Rasul teu apaleun. Teu ridho dunia akhirat boga Rasul anu eueuh kanyaho. Leres berarti Rasul apaleun kana hirup pikuk urang sadayana. Berikut mana mudah-mudahan riung ngumpul urang sadayana ieu nya ngalangkungan keutamaan Allah kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fal yaprahu wa khairum mimma yajma'un. Hadir di dia termasuk golongan terhebat di hadapan Allah dan di hadapan Rasul. Amin. Beres malaikat Jibril ngawahyukeun ka Rasulullah yen penting ge bakal digabung sekeliling rumah Rasul. Akhirnya Rasul mengutarakan sistem dalam perguliran perjalanan. Sementara malam itu Rasul diperintahkan tidak untuk tidur di kamarnya. Sementara Rasul mengadakan pengutaraan bermusyawarah. Dipanggillah Sayyidina Ali. Status Sayyidina Ali punten waktu harita teu acan nikah. Berarti Sayyidina Ali statusna teu acan janten Rasulullah, teu acan janten mertua Sayyidina Ali. Sayyidina Ali adalah masih di kalangan orang-orang, di kalangan pemuda. Da ieu hikmah dari ieu keputusan Rasul, ya Ali saur Rasulullah engke penting anjeun sadayana ngagantian posisi sare kaula. Jadi ku Rasulullah Sayyidina Ali dipernahkeun tadi nama tugas di luar rumah. Taya sing jadi pemikiran ka sadayana. Makana ka para sepuh, ka para tokoh, ka para pemerintah kedepankanlah jiwa mental para pemuda. Setuju? Kedepankanlah pendapat dan jiwa semangat para pemuda. Setuju? Hidup pemuda, hidup. Anu sing sarua sia. Ari kana hiburan, ragem ari kana pengajian. Tanggurak. Atuh ha. Tuh tingali contoh. Sejarah hijrah Rasulullah. Ketika mengutarakan digabung oleh musuh dari timnya Abu Jahal, digantikan posisi Sayyidina Ali dari kalangan pemuda yang dijadikan garda terdepan oleh Rasul. Dan Pak Kades Singkarsari, saya Pak Kades Sukamaju, jangan mentang-mentang mengedepankan para pemuda demi keinginannya. Anda harus berani terdepan dalam membackup semangat juang para pemuda. Takbir. Lihat sejarah dan manaqibnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wengi malam naon berarti Bu? Malam naon ketika datang wengi teh? Bohong. Apa ngayakeun rapat teh sia teh dengkeun poe Kemis jam 1. Lamun penting datang setelah poe Kemis berarti malam naon? Malam Jumat. Jumaah kena disebut poloho ge kunaon dah heueuh. Di menempo teh kana suara tarikna jeung mabay sorbana ai bangus teu didengekeun. Sebal ai. Kitu hese ngaji teh sebenarnya. Nih. Hese ngaji gitu, hese napal. Kamu ditanyakan balik ke imah kumaha mau ngugah wah gitu kok bangus mau ngugah imah mereka soal. Gitu nah ngomong kumaha nu diomongkeun teuing. Ngomongkeun naon ngomong teuing. Bahkan ngonang ngomong teh lain hayang hikmah. Terus sok aya teh nu kapikir ketika hadir acara Maulidan, Rajaban atau Nabi Geber 10 Muharram hayang keberkahanana tina hasil wengi ieu. Amin ya. Sing nyelap tas sagede tungtung. Terus sing nyelap kaikhlasan ka ibu-ibu sadayana
hadirna wengi ieu ngaramikeun gebyar 10 Muharram sing kenging satungtung buuk we atuh ulah lapur. Terus satungtung buuk ngingingkeun padol Allah sinareng kanyaah Gusti. Amin. Malam naon cenah Bu? Malam Jumaah. Geus dibedaan ieu. Piraku telmi. Malam Jumaah. Siang berganti malam. Matahari terbenam di ufuk barat. Peting datang. Sementara petugas-petugas kepemerintahan yang di bawah di bangunan Abu Jahal mespinuh ngulilingan. Naon hikmahna? Hikmahna ieu dikulilingi ku para penjahat. Ieu ka para pemerintah, ka para kiai. Terus sanajan sakuliling nang geus pada ngepung ku jalma anu ngewaeun ka urang. Hate sing tancep ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu hikmahna teh pan urang mah lain kakarek aya nu ngomongkeun saurang wae ge geus eureun pan nyampikeun hukum teh bener teu. Komo teh zaman ninja baheula. Apal zaman ninja teh? Nepi ka dikemitan ku masyarakat da sieun paeh aya samaruk masyarakat bisa ngajegal malaikat Ajroil gitu. Dengekeun sia euseun di para ruku. Ka para kiai heuy dengekeun. Tingali manake brosot. Sementara setelah ada tugas dari Allah Subhanahu wa taala, innallaha ta'ala ya'muruka bil huruj wa yakhruju ilal Madinah. Tugas di Allah geus marentahkeun kana kudu kaluar jeung kudu hijrah ka Madinah. Tugas ku Allah kudu pindah ka Madinah, kaluar ti imah peuting harita ulah ngawengi di kamarna. Rasul palua palieu lempeng. Terus Rasul tah minimal urang ge kudu nurutan. Da sabab di mana wae oge nu ngaranna pemerintah, nu ngaranna para kiai, sekalipun kepala keluarga, tantangan jeung rintangan pasti aya sing lempeng. Amin ya. Upama jadi kiai, upama jadi pemerintah di dieu prok jeung kontrakna seimbang. Da pindah kanu sejen oge jurigna jeung jelemana geus disadiakeun deui ku Allah. Atuh jurig jeung jelemana geus disadiakeun deui ku Allah. Mending istiqomah di Sukamaju. Amin. Desana sing lebih maju. Amin. Masyarakatna sing lebih maju. Amin. Akidahna sing lebih meningkat. Amin. Jangan terkalahkan dengan tipu daya yang sangat halus, yang licin bagaikan ular, cerdik lebih daripada kecerdikan merpati yang akan merusak akidah dan tatanan generasi di masa yang akan datang. Amin. Iya tinggal akhirnya Rasulullah keluar pas pertengahan menjelang Isya. Saha peran pendamping Rasul? Peran pendamping Rasulullah waktu harita adalah Abu Bakar Siddiq. Jadi anu setia ka Rasulullah waktu harita ketika keberangkatan ingin keluar menuju kota Madinah adalah siapa? Abu Bakar Siddiq. Siapa yang menjadi penyandang dana? Apal tuh? Panggening orang sok ieu. Ari rek ini tanda inungsia pan kudu boga bekal. Boro-boro ge ti Mekah ka Madinah sekalipun Sukamaju Cianjur geus aya teu anu wani kepat nampah aya teh. Kudu make duit. Nu tarolab we nu tarolab komo nu boga budak da teu wani enjung mantog tolab teh komo boga budak leutik. Bener teh? Kunaon teu tolab lain teu hayang ngan kadenge sora mau nglubai teh bobangus teh ka renge-renge wae. Kunaon atuh aja teh ini teu boga duit. Leres. Apan boga
boga budak leutik mah teu menang henteu. Teu menang eueuh bener aku eta. Leutik kanan teu ngomongkeun ibu-ibu dewek mawa tangkurak budak tah apa sih teh tas nyatu. Dan cek bapana anu teu daharan teh. Masih kena minta jajan. Pak cilok. Aing naon ngeunahna cilok. Teu dasar budak. Kayak gitu. Siapa yang menjadi penyandang dana ketika kepergian Rasulullah untuk hijrah? Apal tuh? Apa? Strategi jeung kronologi hijrah. Kita bejakeun ka anak jadikeun sejarah, tulis. Peran utama adalah Rasulullah. Peran pengganti pergerakan Rasulullah adalah Sayyidina Ali yang menjadi penyandang dana untuk keberangkatan hijrah Rasulullah adalah ramana Sayyidina Abu Bakar sahanamina Abu Quhafah. Mulai ilmu haram teh derede teh ngomongkeun puasana untuk puasa dicarekan. Bukan bae halus eta daripada teu puasa mah. Saha penyandang dana keberangkatan hijrah teh? Duh, itu apa lu? Saha Bu? Penyandang dana untuk keberangkatan hijrah Rasul. Siapa namanya? Abu Quhafah. Saha ari Abu Quhafah teh? Ramana Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Terus kumaha posisi postur tubuhna Abu Quhafah? Abu Quhafah sementara postur tubuhna teu tiasa ningali ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi kekayaanana loba. Maka tong aneh lamun jelmana basatan busidin di urang oge. Itu ada sejarahna tapi harta loba, harta banana loba. Sementara dengan pemikiran Abu Quhafah, Abu Bakar sebab kaula geus rumasa geus kolot. Terus ayeuna kondisi aya nu ngaranna geus kolot mah geus teu mampu lemah. Tah ieu harta bana kop bapa nitipkeun ka anjeun emas permata jeung berlian. Tah ieu di dieu aya sejarah boga budak nulak cangkengna ceuli ketika dititipan duit ku kolot teh. Atuh Sayyidina Abu Bakar ketika diajak hijrah jeung Rasul dititipan harta bana kudu jadi bapana pede itu. Ketika urang werit rek ini teu boga ongkos aya nu mere bunga. Terus jadi penyandang dana untuk keberangkatan hijrah Rasul adalah saha ramana Abu Quhafah. Nu postur tubuhna Abu Quhafah adalah teu tiasa ningali. Begitu ayeuna Sayyidina Abu Bakar menggandeng keberangkatan Rasul dina malam Jumat, drai dibuka pantok ternyata geus ngabedegak. Terus geus ngabedegak. Tapi jelema dikepung ku sakota mata ku ceger maka hungkul. Ngahodhon mah. Ngahodhon Kang lah kau ngomong gaya makan tugas sorban mah bae ngomongnya tarik. Atuh heuh. Mata ketika ka panggung teh mamawa itu nya ieu kejadian sewaktu para mubalik ditodong. Punten aya keneh Pak Kades Mekarsari tadi teh di request coba ekspresikeun bae rek dipoto naon cenah dipawa ku mangguga teh na itu gunggul hiji sejarahna umur dewek geus 40 leuwih nepi ka poe ieu geus kepala 5. Versi ilmu hadis di mana umur geus leuwih 40 tahun sunat anjeun mun lelempangan kudu mawa itu ulah make kalimah majan. Ari make mah itu kudu dipakekeun. Urang mana hakiki ulah mana majaji. Cobi punten mana Pak Kades Mekarsari itu. Aya teh. Ieu teh lain saeuteuk-iteukna tuh punten, lain ekstra. Ieu teh aya bedogan. Coba foto aing. Pak Kades, ieu teh aya itu kan lain agul, kan bisi aya jalmi nu macem-macem, pan aing bela diri daripada aing modaran, geus aing modaran heula. Hukum modern logikana kitu. Syekh Ali Jaber ka Jepang. Ieu abdi alhamdulillah pemberian dari Habib Soleh bin Alwi As-Segaf. Terus pemberian dari Habib Soleh
Din Alwi Asgab Datar Nangka. Sunat ka bapak-bapak di mana usia lebih dari 40 tahun, sunat kudu mawa itu mun lelempang. Daripada aing salat sunat kapeng wegah terus sugan boga ganjaran di dia. Ya. Jadi punten da ieu mah di request ku Pak Kades Mekarsari bisi pejarkeun agul da aing ge embung atuh dibacok dina panggung. Gitu namanya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kumaha ketika Rasul ningali di luar pas mukakeun panto sibuk penuh para preman di tengah jalan. Akhirna lungsur deui wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Muhammad anjeun bacakeun ayat anu tertera dina Yasin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa absaynahum fahum la yubsirun. Itu ulah baroloh ulah abong kena suara aing hejo siga suara romli. Kamu nyebut Allah eta ge ayat Quran. Geuning tadi bismillah mau ngugaan. Ketika anjeun maca bismillah, ieu yakin qala Allah taala fil Qur'anil Azim fi suratil Yasin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'agsaynahum fahum la yubsirun. Nyimpang saeutik ngarequest ketika seorang mubalik untuk menyampaikan ayat setelah berbicara qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azim, haram dengekeun teh ngomong haram make maca ta'ud komo suratna nu termasuk surat Taubah. Ieu masalah nepi ka diperbincangkeun ti Cianjur Selatan, Agrabinta sampai ka Cianjur Kota. Dan sementara abdi wae oge kuping teh kitu ti para guru. Jadi khusus ka para mubalik, ya punten. Ketika berbicara qala Allah taala fil Qur'anil Azim, ulah ngangustakun. Naon sababna? Hukumna haram. Di mana manqul anhuna? Tina kitab Asrarut Tilawah punten aing lain rek ngaliarkeun tales ateul beli kitabna baca ku anjeun. Bisi ieu masalah ieu nepi kana ceuli bari tan casreh masalahna. Keur seorang mubalik punten ketika menyampaikan ayat Allah di luar ayat surat At-Taubah teu kenging ngaos ta'ud. Ini sok ieu nya mubalik. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Kan janggal dina hate. Nah kunaon ieu make diharamkeun sedengkeun aya keterangan fa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah. Terus di mana anjeun maca Al-Qur'an anjeun kudu minta pertolongan ke Allah dengan sebutan ta'a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tapi ningali dina manqul anhuna dina Asrarut Tilawah, kitab Asrarut Tilawah teh leutik keur seorang mubalik ketika mengutarakan qala Allah taala fil Qur'anil Azim langsung we bismillah ulah ta'ud. Naon pengertianna kieu? Sok pengertianna pangna diharamkeun. Ari Allah ngawahyukeun ka Kangjeng Rasul nu buktina Quran 1666 ayat nganggo a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Pan urang teh sakit kita keur ngomongkeun qala Allahu ta'ala. Ari Allah mah da teu butuheun kana pangraksa jurig teu. Terus sementara jurigna ge meunang nyieun Gusti kitu tah dengekeun bisa salah paham. Pangna diharamkeun buat seorang mubalik setelah mengatakan qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azim langsung bismillahirrahmanirrahim ulah ta'ud heula. Maknya aya Allah sieun ku setan dekat ngarti. Karti teu? Allah sieuneun ku jurig ngarti teu?
teu kaharti jurigna ge menang nyeun Allah. Eta masalahna nya bisi ka para mubalik aya masalah anu nepi kana ceuli nu ngaharamkeun maca takut. Kitabna manpun anhuna dina asrarut tilawah strategina mun Al-Quran disampaikan oleh seorang mubalik setelah lisana mengatakan qala Allahu ta'ala fil Qur'anil adil. Arti itu cung ngorek protes anu protes ya. Tapi kalau mau dibaca ku ibu-ibu mah bapak-bapak di bumi saiwal di surat taubat pan urang mah keur maca ayat Allah. Terus urang mah keur maca ayat kalam Allah wajar. Da lain dakwah sok lamun ibu-ibu maca Quran di rumah ngada dakwah tuh. Teu niat dakwah kan? Terus ieu mah esteuning ditugasnya maca Al-Qur'an. Terus harti teu Pak. Punten ajengan bisi teu ka hati ngacung. Kunaon pangna diharamkeun ketika maca daud jang maca Quran mun dibaca umum balik setelah mengutarakan make aya pakod pakna jadi jawab aman kod harfiah litahqiq pakna teh nu asupna kana fi'il madi nu bener nyatana hatina kod harfiah litahqiq bener berarti yakin bener-bener geus ngandika pakod qala Allahu ta'ala fil Qur'anil adim. Jadi keur ngomongkeun ieu dengekeun urang suka maju sabenerna Allah teh geus ngomong kieu pan kitu meureun urang ngomong teh lamun disunahkeun teh Allah teh make minta pertulungan supaya salamet tina setan ka harti itu makanya aya Allah sieun kujuri lamun urang pantes sieun kujuri oge lamun urang mah pantes sieun kujuri a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Lamun maca Quran teh sok ganjang tunuh pan urang mah. Harus akur teh Bu. Lamun ibu hese hare baca Quran. Da teu kanyahoan Quran apa teu. Ngimpi geus di mana? Harus. Urang masih kaget. Jadi sakali deui pengertian ka para mubalika sing belajar dina dalam dakwah. Jeung ulah sok nganakdu kana pendapat orang lain. Mun rek nganakdu sing bedal. Lamun berbicara hadis nganasahna kudu ku hadis. Lamun Quran nganasahna kudu ku Quran. Lamun ijma atana pikias nganasahna ku ijma. Lamun qisah lamun rek nganasahna kudu ku qisah deui. Ieu berbicara ilmu hadis. Terus dibaca eta surat wa ja'alna min baini aidihim ketika ditegal ku polisi ketika aya operasi justisi kudu make masker nepi ka 10 balik ngarewe ai dipegat ku polisi sugante moal neuleueun polisi teh pedah ketika Rasul macakeun ayat eta wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa agsainahum fahum la yubsirun ai sugante moal da aya pelangan mau lugay jeep karamat diberi geus lewat teh bong atuh polisi ka bina-bina ting pedah ai bagus teu dikerong tah masker mah cek ai sakat tong kabengan oh deui sudah teh mah aya sia atuh hal mun sabaraha wat meureun teu age masker gidig mah aing kaloncin ka itu ka babrik tah ustad hayang sabaraha karung masker tah mung aya di karungan butut mah aing kemari abdi ngaos di Cicurug abdi Pokari Sweat beda abdi make masker butut dibere masker arus da eungap bagus di masker wae sekali kita masker gentos tong anu butut tah ieu bari sabaraha karung mung ceuk urut karyawan bari core minta anu alus ge anu mahal sungit bahkan anu aya napasan aja masker alus nasrul muslimin rahimahullah. Begitu beres dibacakeun ayat wa ja'alna min baini adihim Rasul megang taneuh diawurkeun ka sakelilingna akhirna lolos Rasulullah ya. Lolos Rasulullah teu katingalieun ku para jamaah. Ya punten, ibu-ibu dari kamarana ieu.
ibu-ibu beri kamarana ieu penting teh kata nepi teresep di ngadenge dakwah mau ngulugan naon alasanna pangna balik ieu geus araratel bujur kumaha lamun dikorteng mahabahna jeung Rasulullah siap teh siap dikorteng mahabah ka Rasul nepi ka pengajian teu beres silahkan itu jadi masalah dan diburuhan ku Allah Subhanahu wa taala julus suka saatan fi majlisil ilmi khairun min ibadati sitina aman yuk anjeun sajongjongan di majelis taklim sabab saatan bukan berarti untuk 1 jam dorob mubham ngan dorob mubhamna tergantung kadar kualitasna terus mana kayak mulai kepergian pulang nomor 1 sing ikhlas tolak ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saha anu nganter Rasulullah ketika perjalanan di tengah malam pada malam Jumat? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tak ieu nya. Kadang gini urang mah sok tara setia ka kiai. Nepi ka aya nyebutkeun kiai kukut. Sing nyararaan ka kiai satempat teh Bapak. Osok nyararaan ka kiai satempat Bu. Nyaah naon nyaah merek resep pede eta ngaku nyaah merek resep nita heukeun bae Kang sing sabar we sing sabar da dewek oge sakua mun nanya ka masyarakat dewek teh kitu nyaah merek resep nita mun aya kematian jajarangeun nitah ngurebkeun ka Pak Kades punten Pak Kades kaluang di ditu teuing ari di dieu osok ngurebkeun Pak Kades, Pak RW, Pak RT osok tara atawa mingpin tahlil eta ku Pak Kades osok tara kudu nama ku Kades eta tak diajar geura hese kene sakola asal mineng milu wiridan da eta atuh jampe tahlil mah sok baca terus dina wapu ana waqfilana maca lillahi ma fis sama terus sahidallah itu teh kana subhanallah wa bihamdi dah lancar tahlil teh mau jadi kepala desa eta mimpin tahlil hebatnya tongkat kiai wae jadi minimal kiai teh kagantenan ya kagantian tah tugasna teh terus ma'asyiral muslimin yang menjadi kaper sahabat yang tersedia mengalui Rasulullah perjalanan menuju Jabal Sur Guha Sur adalah Sayyidina Abu Bakar sing nyaraan ka para desa tempat hapunten nya dalam mun teh mah aya nu maot urang dieu ketika nyolatan ngalayat mah moal mangluga terus tapi kunaon atuh maka diundang saeutik sing aya motivasina amin sing aya sinergi pendorong untuk akidah Islam amin sing ngajadikeun jembatan untuk mendapatkan magfirah Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Ketika sampai di guha apan eta guha teh nu jarang kasaba jelema jarang kasaba jelema. Siapa orang yang masuk duluan ke dalam gua? Ya. Mun aya kararepet disuka maju. Kiai teu boga duit, aya nu wani terang-terangan masyarakat teh mere duit ka kiai aya teh. Jajarannya ya. Allah. Tah tingali sejarah hijrah Rasul, orang yang setia kepada Rasul. Lihat sosok Abu Bakar Siddiq, beliau berani terdepan demi cinta dan mahabbahnya kepada Rasul. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq lebet di payung ngaran di gua nomor 1 kumaha ditaros aman Abu Bakar aman akhirnya Rasulullah lebet dengan kesetiaan Abu Bakar Siddiq Rasulullah ketika baresare Abu Bakar Siddiq tega ningali Rasulullah bergeletak dalam hamparan pasir juga hamparan batu kerikil di dalam gua akhirnya dikorbankeun jasad jeung tubuh mantena kanggo epokna Rasulullah ya sare ceritana Rasul ya. Jam 12 kurang sabarapan tuluy gan tong benar arek baralik moal balik ulah ngajodog di jam 12 itu tuh beres sambung deui ge tanggal 12 Muharram kunaon emang haram gitu lo mengaitkan gebrea 12 Muharram moal terus ku satu lagi oh ku marah aneh itu lo itu ya da marang raraji
ketika Rasulullah sedang tidur lelap, sementara tetesan air mata Sayyidina Abu Bakar Siddiq da ari leweh mah bisa ditahan, kurang oge dikasih sidul, benar. Tapi sementara tetesan air mata mah teu bisa dibendung. Naon akhirna? Sabab Rasulullah digigit serigala. Sayyidina Abu Bakar sampeana nuju ngalahun mastaka Rasul dicongcong serigala. Udah Sayyidina Abu Bakar ge jelema na kitu nama euy. Ka nyeri mah boga. Leres deh. Mun dicocong bapak kau, dicongcong orai kong. Ari ceurik mah bisa ditahan, mata kerasoke tingali. Mun leweh jelema geus kolot da jorena ka bina-bina. Bener teh? Lewa we. Tapi tetesan air mata dengan sakitnya sengatan serigala menyongcong karena sampean Sayyidina Abu Bakar itu bisa ditahan. Akhirnya tetesan air mata Sayyidina Abu Bakar netes karena muka Rasul. Akhirnya Rasulullah buka. Abu Bakar kunaon anjeun nepi ka ceurik teu ridho anjeun ngalahun kaula saur Rasul. Sanes kisuk nulis dia Rasulullah, ari rasa nyeri jeung rasa sakit ku abdi bisa ditahan, tapi cai mata teu bisa ditahan. Ieu sing ngajarikeun filsafat ka urang sadayana. Sapurung balung bodo gelokna masyarakat di dieu. Sing hade, sing hikmah ka para kiai, sing ilang bara sifat jeung tindak tandukna, harta jeung jiwa ragana dilakukeun. Sabab luhumul ulama suumun, aplikasina lain ku ulama, ulah nyangka ka para kiai tukang teluh sejakan sini. Sok aya pan jelema kiai eta mah bisa naluh cenah. Nyaho si eta nang ngewaeun. Luhumul ulama suumun, dagingna para ulama itu adalah racun. Coba aneh gerah rasakeun. Mun anjeun ngewa ka hiji kiai ladang tindak tandukna rasakeun hese kahirupan. Hese kahirupan. Tuh tingali sosok Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika hijrah ka Madinah nyarengan Rasulullah. Sabaraha dinten Bu Rasulullah aya di Jabal Sur, di Guha Sur. Sabaraha dinten? 3 dinten 3 wengi. Ya, punten sejarahna. Setelah berangkat di bumi na Rasulullah, palebah mana mau ngulugai imah Rasul teh mun ayeuna di Mekah. Nah, coba tingali dina YouTube nuncan kaditu atanapi bapak-bapak nu kantos kaditu kan aya jam tower tah caket Masjidil Haram teh. Terus tah eta teh pas tilas bumi Rasulullah kapungkur. Eta teh tilas bumi Rasulullah kapungkur nu dikepung ku para jajaran pemerintah Abu Jahal ketika bade berangkat hi. Eta mun apal hayang tilas bumi Rasulullah ya tah nu dijadikeun jam tower ayeuna di Mekah. Eta teh pas tilas bumina Rasulullah. Sabaraha dinten Rasulullah aya di Guha Surna? 3 dinten 3 wengi. Jadi malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Bisa nanyakeun sabaraha poe Rasul hijrah ka Madinah cicing di Guhana? 3 dinten 3 wengi. Selama 3 hari 3 malam. Siapa orang yang menjadi setan logistik? Non setan logistik teh nu ngatur kadaharanana. Apa lu? Nu ngatur kadaharanana adalah Abdullah. Nu ngatur kadaharanana adalah Asma binti Abu Bakar Siddiq. Bagian logistik tah. Bagian logistik adalah Asma binti Abu Bakar Siddiq. Berarti lamun dibaca binti awewe lalaki. Awe bayangkeun di Mekah ka Jabal Sur ka Guha Sur posisina Asma teh keur bubureungan. Ya. Asma binti Abu Bakar teh posisina keur gedere. Bagian logistik nyari informasi tidur
api-api ngangon onta padahal masihan kadaharan ka Rasul. Saha bagian intelijen anu ngatur strategina keamanan antara keberangkatan Rasul sinareng posisi nu dicarikan ku Rasul? Abdullah bin Buhairah itu bagian intelijen negara, posisi aman tadi. Baris Abdullah bin Buhairah saha anu bagian ngatur impor mena? Amir binti Buhairah. Saya tak nu ngatur kana piayu tu tahun zaman ayeuna. Gitu. Jadi aya nu ngatur strategina, makana di dieu oge ya lamun aya kahayang teh ulah dipegang ku sorangan. Baris ieu bagian penyandang danana, ketuana. Tah tingali sejarah Rasul ketika hijrah. Beres tilu dinten tilu wengi Rasulullah berangkat memakai perjalanan jalan tikus. Itu orang jalan kakulan di Mekah ka Madinah. Saha anu nganteurna petunjuk jalan ya. Petunjuk jalan adalah Abdullah bin Uraiqah. Nggih, sing jelas. Petunjuk jalan selain dari pemeran utama pendamping Rasulullah Abu Bakar Siddiq, perjalanan hijrah Rasulullah dari kota Mekah menuju Madinah memakai jalan tikus. Nakul kurang jalan tikus. Sahabat Abdullah bin Uraiqah Kukok Hamzah Ro To Iya Ko. Bisa salah denge Abdullah bin Uraiqah ngaranna tah sing apa sok dijakeun ke anak-anak. Sementara status keagamaan antara Rasulullah beserta Abu Bakar dengan nama Abdullah bin Uraiqah adalah beda agama. Beliau adalah agamanya agama Yahudi, mun aya nama Kristen. Tah ieu sing ngajadikeun resapan. Nya. Da orang suka maju wae oge. Dimulai masyarakat nepi ka pejabat tidak akan mungkin bisa memboikot produk-produk orang Yahudi. Moal bisa. Terus sok ari orang suka maju bisa ngabangun semena bikinan orang Sunda apa orang non muslim. Marari mobil, marari motor, menang orang Sunda, menang orang-orang Yahudi. Orang Yahudi. Iya sejarah Rasulullah ketika hijrah yang memaparkan jalan petunjuk jalan ketika hijrah Rasulullah dari kota Mekah hingga ke Madinah ternyata dibarengi dengan Abdullah bin Uraiqah, sementara agamanya tidak sepapan dan penasab dengan Rasulullah. Beliau adalah agamanya agama Yahudi. Ngan kacek, selama orang Yahudi itu baik, kita tuh baik. Selama orang Yahudi jelek, dirinya kakare menjadi kafir harobi, urang ulah milu plus. Ya selama beliau membikin motor dijual ke orang sadayana, da orang anak incu jeung karuhun urang anu bisa nyeun motor kan leres. Komo enak ngabri sok urang suka maju, boikot produk Jerman, boikot produk Yahudi, teu diasup we, rek ngakanan ganyol urang dieu. Rek kembali kana Snabakia, leres. Rek di mana meuli motor jeung sepeda, sepeda onaman leuheung, leres. Ayeuna lamun ka Mekah rek laleumpang urang dieu terus tah sejarahna kitu ngan sementara Abdullah bin Uraiqah masuk Islam terus setelah nyampe begitu ayeuna terjadi 3 hari 3 malam dimulai malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, dinten Senin Rasul berangkat. Sebab melalui badan intelijen negara dengan 2 pemuda suasana antara Mekah dan Jabal Sur, Guha Sur, jeung nepi ka Madinah sementara
Akhirnya Rasul berangkat tiguha sur kamadi Madinah. Saha petunjuk jalana Abdullah bin Urai. Ketika Rasul di perjalanan, berapa hari Rasul sampai ke Madinah? 8 dinten, 8 wengi. Berarti di malam Jumaah, tanya di malam Senin teh, malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis, malam Jumaah, malam Sabtu. Jadi jumlah perjalanan Rasulullah hijrah ke Madinah adalah 11 dinten 11 di perjalanan. Tayu sing jadi ketika orang menempuh perjalanan kemanapun, apalagi perjalanan ke akhirat, ya, itu sadayana ge menuju akhirat jalmi teh sanajan hirup pikuk di dunya ge pasti aya tantangan. Allah ngayakeun tantangan. Saur Abu Bakar Siddiq sebelum detik-detik menyampai ke kota Madinah, ditingali kabelah tukang ngabul pasir pelataran jazirah Arab. Ternyata ada satu sosok kuda yang lari dengan sangat dan begitu kencang. Saur Rasul, Abu Bakar Siddiq, anjeun tong kaget sabab kami geus apal eta anu tumpak kuda anu dika ngacir buntutna nepi ka ngabul kesikna lintang ti Surokoh. Anjeunna boga tugas ti Abu Jahal sabab kenging informasi Rasul sedang mendalami perjalanan menuju kota Madinah. Akhirnya Abu Jahal mengadakan sayembara, barang siapa yang bisa memenggal kepala Rasulullah akan dikasih hadiah 5 miliar. Ayeuna aya teh begitu. Aya teh ayeuna begitu. Aya. Barang siapa yang bisa memenggal kepala Habib Rizik. Terus seueur. Ketika berani sumpah beliau. Nu ngabunuh para ulama seueur. Itu adalah sekendariona dari sejarah hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, ketika Surokoh ingin memenggal dan leher juga kepala Rasul, ku Allah dikosetkeun suku hareupna. Akhirna kudana tigolenceng ngajuralit, Surokoh ngajuralit, akhirna katambles ku tanah kayu. Tapi dengan sejarah Surokoh di akhir hayatna anjeunna masuk Islam kalayan hidayah ti Gusti Allah. Di akhir hayatna ieu Surokoh asup Islam. Ieu sing jadi pemikiran, ieu sing jadi teliti, sing jadi hayati, sing diresapi kurang. Alus keneh niat goreng, ujungna alus, batan niat alus, ujungna goreng. Contoh, nu niat goreng seperti Surokoh, tadina rek ngabunuh dengan embel-embel uang 5 miliar. Akhirnya beliau mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya anjeun masuk Islam bagian. Siga bapak-bapak kan niatna alus sih. Ya. Niatna alus. Rek ngahadiran gebiar 10 Muharram. Ulah di ujungan ku niat anu goreng ya. Kitu we gini saru wae jeung dina tangkurak aing nu diomongkeun ku maumulkan. Nah, leres tak ulah kitu nya kasadayana. Ya gitu-gitu we merek naon. Beri bebengereng geus jam 12 ieu mendingnya balik. Ulah gitu. Jadi intinya dalam kisah hijrah tersebut tingali sosok seorang Surokoh nu tadina dengan embel-embel uang 5 miliar untuk bisa memenggal kepala Rasul. Akhirnya beliau terkapar di hamparan pasir jajaran Arab. Tapi asup Islam. Husnul hati 12 muslim. Akhirnya setelah Surokoh masuk Islam, tewas, tidak bisa membunuh Rasul. Di perjalanan Rasulullah haus, ingin mendapatkan satu minuman. Di perjalanan. Ya. Didinya ayah tukang ngangon emek. Saur Rasulullah, kaula butuh susu emek. Cek pemuda nu ngangon emek, mangga upami diperyogikan ku Rasulullah.
tapi ieu emekna ge begang ya Rasulullah moal aya susuan. Beda ari ka Rasul mah bisa aya ngejaan Muhammad lamun anjeun engke hayang minum di perjalanan kami bakal nyiapkeun hiji tukang ngangon nu diangonna emek anu begang. Saur Rasulullah kadiekeun eta emek ku kaula bakal diperes susu eta emek dengan mukjizat Rasulullah. Naon artina mukjizat? Ajaja yu'ajiju ijatan fahuwa mu'ajijun wadaka mu'ajjajatun anu dikagetkeun. Terus di luar logika nalar manusia mun secara nalar me anu begang rek imana bijil cisusukna. Terus tapi dengan kelebihan anu matak ngajadikeun kakaget kasat mata berikut Sayyidina Abu Bakar Siddiq, berikut orang anu ngangona eta doma, tapi dengan ikhlas memberikan kepada Rasulullah. Akhirnya ketika dipegang eta susu me akhirnya jadi subur. Tapi ieu satiana Sayyidina Abu Bakar Siddiq ya, ketika eta susu me diperet ku Rasulullah disiapkeun gelas sameme Sayyidina Abu Bakar Siddiq anjeunna ngahurmat deui dipasihkeun ka Rasul. Sanajan Sayyidina Abu Bakar Siddiq teu ngiringan ngaleueut ketika Rasulullah ngaleueut kana eta cai susu. Fa ida saribta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa arwainahu. Rasulullah ketika neguk cai susu Sayyidina Abu Bakar Siddiq ngiring henteu haus. Jadi lamun mau ngluga nginum bapak-bapak ngilu seubeuna daek kitu teh. Tah Abu Bakar Siddiq mah kitu. Ketika Rasulullah ngaleueut susuna Sayyidina Abu Bakar Siddiq ngiring teu haus seker. Berarti kumaha atuh pang bisa kitu ite mau nglugay aneh teh ka teu ngarti. Bener ngarti teu? Moal nya batur anu kawina. Urang anu reuneuna harti cintana kadar Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah ternyata sudah sampai di batas bahagia Rasulullah, bahagia Sayyidina Abu Bakar. Senang Rasulullah, senang Abu Bakar. Sakit Rasulullah, sementara Abu Bakar merasakan sakit. Cik ari masyarakat di urang, ka para kiai atawa ka pamarentah rakyat urang, lamun ningali kiai balangsak masyarakat milu balangsak atoh kalah ngaledek atuh dawuh kahayang jadi kiai teh mun. Nah, itu kalah di urang nya. Geus mencapai kitu can. Kanyaah urang ka kiai mun nempok kiai teu boga duit meureun can usaha. Urang mah kitu lain ka kiai teh. Bahan takok goblok mah teu gara moda arta kiai galak kitu teh aya kitu. Tingali atuh sejarah Rasul. Siga pendampingna saha Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ketika Rasul senang, Abu Bakar Siddiq ikut senang. Ketika Rasul sedih, Abu Bakar ikut sedih. Setelah 8 hari 8 malam, mencapai 11 hari 11 malam, akhirnya Rasulullah sampai di kota Madinah. Nah, orang ngaberik obor ya. Orang ngaberik obor, orang ngaberik dangdut atau lamun di dieu. Mau dikaca-kaca ku aing da, nya versina. Nah. Kan loba geuning ayeuna ketika gebrasan tahun baru. Akhirnya dengan kedatangan Rasulullah sampai di kota Madinah dengan ekspresi yang sangat riang, orang-orang Madinah menyambut dengan kedatangan Rasulullah dengan ekspresi yang ada. Sahabek-habekna bakat tinggu bunga sagala ditakol. Terus nah, mungkin kudanya mudah-mudahan dengan niat yang tulus ketika kedatangan tanggal 1 Muharram bahkan gebyar 10 Muharram, ekspresi yang kita jadikan, hiasan yang kita pasangkan
sementara singa jadikan ekspresi senangna hati ketika kedatangan hijrah Rasulullah dari kota Makkah sampai kota Madinah. Amin. Dengan menyambut sholawat tola al badu alim. Terus itu eta teh sejarahna. Tah ieu punten model nu niatan lain hayang ngahibur ceuli samata. Nya dengekeun sing make ilmu. Ari lalampas sing make ilmu bogeg sia. Ieu mah ilmu teu becus lalampan da di bejaan moet aing sebal. Ngaji caduk di bejaan moet hidang muter di pas ucing talabuan. Sing make ilmu ekspresi nu dilaksanakan ketika gebyar 1 Muharram menyambut tanggal 1 Hijriah. Hate sing lempeng ka Gusti menyambut kabungahan hate mun syariatna Rasul tadi hijrahkeun ku Allah ka Madinah. Yakin urang suka maju moal nyaho Allahu Akbar Allahu Akbar. Terus makana ketika nyawa masih dikandung badan, ya Allah jadikan segala pernak-pernik dari mulai pengeras suara, pengorbanan harta bana, penyalaan obor yang di mana-mana, mengundang seorang qori, melantunkan lantunan qasidah lewat tata sandi, sing jadikan ekspresi demi riangnya hati menyambut kedatangan tanggal tahun baru Islam 1444 Hijri. Gimana ketika ada yang musik itu udah cokor. Kita mendorokan. Jadi mendorokan tenang. Iya, nu pasaliana teu bisa urang mah lamun nyampur teh siga cai jeung minyak teh si make ilmunya, si make ilmu hei. Mayakeun itu ieu mah hate kudu siga cai jeung atuh tingali kieu we Bapak. Teu deukeut ketika memboikot orang-orang supaya masuk Islam, sejarah Sunan Bonang make naon? Make golek. Terus depan beliau mah wali. Beliau mah seorang wali dulu sanajan nabeuh golek oke tidak bisa menikmati dengan pernak-pernik dan lantunan musik golek, bener tuh. Siga cai ojong minyak ari urang mun ngandiri golek teh daekeun ka jam 3 teh molor ka mulang-mulangkeun anjeun lamun lalajo. Bener tuh. Eta tah nu dorakanna. Lamun ngandiri musik teh ka bujur gah yang digel-gel teu kagok gelo mah belaan disawer aing mah rage geus sajam setengah eueuh nu nyawer ka dewe. Eta tah nu goblok teh. Atuh bahkan dibalik aing mayar artis mah anjing sekali puluhan juta ditebak bogeg ari mayar aing cetek-cetek. Tapi kan baik dah emang kontraknya siga gitu ya diusahakan ulah kali herek ngomong naon rek kali teu kali ge mah bakal aya perhitungan heuh ya so lamun bapak ngonang artis sabaraha biaya nu dibayarkeun tingali tadi punten artis aya teu nu saurang jeung musikna aya teh Allah aing mah sorangan cacaladun cenah tadi oke naon kabobolanana irit mana? Irit ajengan, irit artis. Irit ajeng mana tuh? Di mana-mana gitu. Dan leutik mayar. Ngadadak edan anyar lamun mayar mung lugay ka Sukamaju 5 juta. Yakin aing. Atuhnya bakat tinggu naon teh lieur hatena can dibukakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing dibukakeun. Amin. Atuh di kumaha ge sok lah. Nya lieur hatena can diberi buka ku Allah Subhanahu wa taala. Sementara yang diinginkan, yang diikuti sesuai dengan getaran hati, detak jantung. Kan ari ngadegeun musik mah teu kagok goblok belaan dibalik dicarekan ku pamajikan ujang jajan diwae dibake nyawer. Atunya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hijrah dari perjalanan Rasulullah kota Mekah ke Madinah intina ekspresi nu diayakeun ku sahibul bait khususna ku bos negeri singa jadikeun gantan rasa bunga lain niatan maksiat dengan lain niatan maksiat sengaja ngumpulkeun jelema lain hayang aya dina hamparan maksiat ka Gusti ekspresi umur masih kene aya tanaga masih kene jag-jag duit masih kene boga diturahkeun bunga demi kedatangan menyambut tanggal 10 Muharram
mudah-mudahan siga sarua seperti ekspresi nu diayakeun ketika orang-orang Madinah menyambut kedatangan Rasul tola al-badu mereka beresna jeung sagala kita. Terus tah kadinya jampe nya kasaraya mudah-mudahan sing jadi amal ibadah anu sae. Amin ya Allah ya robbal alamin. 12 bisa 10 menit. Sementara punten abdi mulas kasadayana kehebatan tanggal 10 Muharram. Sudah pasti Allah mengambil kesinambungan dari 10 untuk kehebatan para nabi. Keur urang suka maju nu kudu dipigawe naon. Sagedengan ekspresi siga kieu duit nu dikorbankeun poe tadi kuduna puasa. Parwasa teh. Parwasa teh. Kunaon? Punten. Ibu gaduh acis teh. Gaduh acis jang munggah haji teh. Cung di Sukamaju Pak Kades sabaraha hiji daftaran jalmi tos jantan haji. Berhiji. Tapi ketika datang 10 Muharram sasuka maju bakal diberi puluhan haji ku Allah kabeh. Asal aya dina koridor ketentuan man soma yaumal asyura maka annama alfa hajjatin wa alfa umratin. Mun jalma puasa tanggal 10 Muharram saperti bisa menghaji 1000 kali menghaji 1000 kali umroh deh itu. Itu boro-boro tegableg duit kurang suka maju dina boga duitnya daftar penisukan ngadaguan 18 tahun umurna geus di atas kepala 50 moal ngajangkor-jangkor. Atuh komo jeung teu boga duit dalah dina boga duitna sok sia daftar isukan ditarima teh 18 tahun ka hareup bakal imitna teh. Bari ditepuk umurna di atas 50 tahun sedangkan batas nu bisa ngajangkor menghaji teh 65 tahun. 50 tanggal tambah 18 sabaraha tahun leuwih 65 moal ini ka Saudi. Nya moal ini tapi ketika koridor Allah Subhanahu wa taala versi para ulama wajib benar mustahil bohong mun sararia terpercaya kufur kana hadis Allah. Puasa tanggal 10 Muharram diberi ganjaran seperti 1000 kali umroh 1000 kali haji. Gos beak mau gawe tanggal 10 naon. Karek ngadenge naga ayeuna upama mun nu ngadenge bakal pararae kunaon paehna ku kawegah lain ku puasa. Dawuh cerita jalma paeh gara-gara puasa. Benar tuh. Bahkan Rasul berbicara sumu tasihu puasa anjeun ketika anjeun boga penyakit bakal disehatkeun. Geuning ketika penyakit seberat apapun Anda berobat ke dokter sok dititah puasa heula. Benar tuh. Ini kena ngawaro ka dokter batan ngawaro ka para nabi lain. Sok di puasa heula teu nek operasi. Puasa heula. Beres puasa operasi cager ya penyakit. Terus subuh tasi. Beak tanggal 10 Muharram nage lain teu hayang. Ganjaran 1000 kali haji, 1000 kali umroh. Allah mempersiapkan ganjaran buat orang Sukamaju seandainya tanggal 10 Muharram Anda sudah melewati. Bahkan Anda tidak menghiraukan apa hebatnya Anda dibanding dengan agama Nasrani dan Yahudi. Sementara Yahudi dan Nasrani pun mengadakan ritual yang sama, bahkan melaksanakan puasa tepat pada tanggal 10 Muharram. Nahnu aula mim Musa, kata Rasul. Makanya lama qadamal Madinah farrado sahrul Ramadan. Ketika Rasul datang ke Madinah, Rasul madukeun dina puasa bulan Ramadan. Ke orang Islam supaya ulah nyaruaan ke orang Yahudi ditamahan puasana jeung tanggal 8 bulan Muharram disebutna puasa Tasu'a. Puasa henteu tanggal 8. Henteu. Aya keneh mau ngulugan buruhan ke orang Sukamaju
anu geus beak tanggal 8 jeung tanggal 10 pan isukan geus tanggal 11 we. Man soma salasata ayyamin minal muharram kataballahu ta'ala sab'a mi'ati amin. Jalma anu puasa 3 poe dina bulan Muharram, Kamis, Jumaah, Sabtu, Allah bakal nuliskeun keur eta jalma jadi kiparat 700 tahun. Ayo sia kudu paruasa urang suka maju ame boga kaalusan. Berak tanggal 1 Muharram nepi ka tanggal 10 geus dilewati da teu inget bari modal eleh keneh ku orang Yahudi jeung Nasrani. Isukan dimulai tanggal 11 sampai tanggal 20 masih aya kesempatan versi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalma nu puasa 3 poe dina bulan Muharram, Kamis, Jumat, Sabtu, Allah bakal ngajadikeun kiparat keur eta jalma 700 tahun. Cung-acung aya teu karuhun urang suka maju nu umurna 700 tahun. Hah? Aya teu? Mungkin itu adalah hikmah dari kehebatan 10 Muharram. Seandainya Anda sudah tidak memandang sebelah mata dengan kedatangan tanggal 10 Muharram, Anda hebat apa dibanding orang-orang Yahudi dan Nasrani? Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, hampura kelalaian abdi. Hampura kelalaian abdi sadayana dina nirca agama Islam. Abdi tetap hoyong ingingkeun rahmat sinarang maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab kesempatan masih dipasikeun ku Allah. Hiji, lewat bersemayamnya ruh dalam jasad. Kedua, masih berjalanna aplikasi nu didatangkeun ku Allah sinarang Rasulullah kanggo ngajalankeun seputar kiparat dosa nu 700 tahunan. Wilujeng paruasa amin. Insyaallah balade puasa. Da moal paeh. Sok data Pak Kepala Desa, kamari bulan Ramadan aya nu paeh gara-gara puasa. Aya teh. Kecuali para raeh gara-gara penyakitmu. Loba berarti. Kecuali paehna lain gara-gara puasa, paehna gara-gara mu puasa. Loba nu paeh gara-gara mu puasa mah buktina teu paruasa. Terus jadi usahakan hikmah dari tanggal 10 Muharram, jadikan ieu kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ketika orang aya di golongan 30 sampai tanggal 30 Muharram sing termasuk golongan orang terhebat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mungkin itu saja nuku abdi diutarakeun wengi ieu menyambut gebyar untuk 10 Muharram, kisah hijrah Rasul. Sementara bingkisan terakhir wilujeng ngalaksanakeun puasa dina sasi Muharram sanajan tanggal 10 na tos kalewat. Mungkin 3 hari mah maksakeun saur Rasulullah sumu tasihu, anjeun puasa anjeun bakal disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.